Anu kadua nu diharamkeun dina Quran teh dina wahyu nu katarima ku kaula saur Kangjeng Rasul nyaeta nu diharamkeun teh deui getih anu ngucur. Getih anu ngeclak anu ngucur taeta mah getih teh haram di daharna. Salian ti getih anu kimpel sapertikeun ati getina getih tadi. Tuluy bayah atanapi nu disebatkeun limpa paru-paru eta mah teu haram. Anu diharamkeun teh getih anu ngucur.